Bismillahirrahmanirrahim. Enggak. Wayajibu. Wayajibu. Sareng wajib. Sareng wajib. Ma'al qodoi. Ma'al qodoi. Sartana qodo puasa. Sartana qodo puasa. Naon al-imsaku. Naon al-imsaku. Ngeker. Lisaumi. Lisaumi. Pikeun puasa. Pikeun puasa. Visit tati mawadi'a. Dina genep pirang-pirang tempat. Dina genep pirang-pirang tempat. Al-awwalu. Al-awwalu. Kela bisi lepat. Al-awwalu. Al-awwalu. Ari anu kahijina. Ari anu kahijina. Fi Ramadona. Fi Ramadona. Eta tetep dina bulan Ramadon. Eta tetep dina bulan Ramadon. La pigoirihi. La pigoirihi. Lain dina. Lianti bulan Ramadan. Lianti bulan Ramadan. Alamu tadin. Alamu tadin. Kela-kela bilih lepat huruf mu tadinnya. Muta'adin, muta'adi. Ala muta'adin. Ala muta'adin. Pikeun jalma. Pikeun jalma. Anu ngahaja. Anu ngahaja. Bipitrihi. Bipitrihi. Ku bukana. Ku bukana. Itu si jalma. Itu si jalma. Wasani. Wasani. Sareng ari anu kaduana. Ala tarikin niyati. Ala tarikin niyati. Pikeun jalma. Pikeun jalma. Anu tinggal na niat. Anu tinggal na niat. Lailan. Lailan. Dina waktu peting. Dina waktu peting. Fil pardi. Fil pardi. Dina puasa pardu. Dina puasa. Wasalisu. Wasalisu. Sareng ari anu katiluna. Sareng ari anu katiluna. Alaman. Alaman. Eta tetep kajalma. Eta tetep kajalma. Tasaharo. Tasaharo. Anu gawe sahur. Anu gawe sahur. Itu man. Itu man. Donan. Barina anu nyangka. Barina anu nyangka. Bako alaili. Bako alaili. Kana tumetep na peting. Kana tumetep na peting. Pabana. Pabana. Tuluy pertela. Tuluy pertela. Naon khilafuhu. Sulayana itu sangkaan. Sulayana itu sangkaan. Sulayana itu sangkaan. Warrobi'u. Warrobi'u. Sareng ari anu kaopatna. Sareng ari anu kaopatna. Alaman. Alaman. Eta tetep kajalma. Eta tetep kajalma. Aptoro. Aptoro.
anu buka, anu buka. Itu jalma, itu jalma. Zonan, zonan. Barina anu nyangka, barina anu nyangka. Al-guruba, al-guruba. Kana surupna panon poe, kana surupna panon poe. Pabana, pabana. Tuluy pertela, naon khilapuhu, naon khilapuhu. Nyulaya anana, nyulaya anana. Itu sangkaan, aidon dei. Wal khomisu, sareng ari anu kalimana, sareng ari anu kalimana. Alaman, alaman. Eta tetep kajalma, bana, anu pertela, anu pertela. Lahu, lahu. Pikeun itu eman, pikeun itu eman. Naon, naon. Yaumu, yaumu. Salasi, salasi. Sa'bana, sa'bana. 30 poe, 30 poe. Bulan Sa'ban, bulan Sa'ban. Annahu, annahu. Saestuna, saestuna. Itu yaum, itu yaum. Min Ramadona, min Ramadona. Eta tetep, eta tetep. Tina bulan Ramadon, tina bulan Ramadon. Wasadisu, wasadisu. Sareng ari anu kagenepna, alaman, alaman. Eta tetep kajalma, eta tetep kajalma. Sabako, sabako. Anu kapi lepas, anu kapi lepas. Atawa miheulaan, atawa miheulaan. Hu, hu. Kaitu jalma, kaitu jalma. Naon maul mubalagoti, cai anu dibangetkeun, cai anu dibangetkeun. Min madmadotin, min madmadotin. Nyatana, nyatana. Tina kekemu, tina kekemu. Wastin sakin, wastin sakin. Sareng nyingreup cai, sareng nyingreup cai. Kana irung, kana irung. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin ya Allah ya Rabbal Alamin, khususan ila hadrati Syekh Al-Kamil Salim bin Sumer Al-Hudrami wa Sayyidi Syekh Imam Nawawi Al-Jawi qaddasallahu sirrahum. Al-Fatiha. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Enggak. Bismillahirrahmanirrahim. Wayajibu. Wayajibu. Sareng wajib. Sareng wajib. Ma'al qodoi. Ma'al qodoi. Sartana qodo puasa. Sartana qodo puasa. Naon al-imsaku. Naon al-imsaku. Ngeker. Lisaumi. Lisaumi. Pikeun puasa. Pikeun puasa. Visit tati mawadi'a. Visit tati mawadi'a. Dinagena pirang-pirang tempat. Dinagena pirang-pirang tempat. Al-awwalu. Al-awwalu. Kela bisi lepat. Al-awwalu. Al-awwalu. Ari anu kahijina. Ari anu kahijina. Fi Ramadona. Fi Ramadona. Eta tetep dina bulan Ramadon. Eta tetep dina bulan Ramadon. La pigoirihi. La pigoirihi. Lain dina. Lianti bulan Ramadan. Lianti bulan Ramadan. Alam muqtaddin. Alam muqtaddin. Kela-kela bilih lepat huruf muqtaddinnya. Muta'addin, muta'addi. Ala muta'addin. Ala muta'addin. Pikeun jalma. Pikeun jalma. Anu ngahaja. Anu ngahaja. Bipitrihi. Bipitrihi. Ku bukana. Ku bukana. Itu si jalma. Itu si jalma. Wasani. Wasani. Sareng ari anu kaduana. Ala tarikin niyati. Ala tarikin niyati. Pikeun jalma. Pikeun jalma. Anu tinggal na niat. Anu tinggal na niat. Lailan. Lailan. Dina waktu peting. Dina waktu peting. Fil pardi. Fil pardi. Dina puasa pardu. Dina puasa pardu. Wasalisu. Wasalisu. Sareng ari anu katiluna. Sareng ari anu katiluna. Alaman. Alaman. Eta tetep kajalma. Eta tetep kajalma. Tasaharo. Tasaharo. Anu gawe sahur. Anu gawe sahur. Itu man. Itu man. Donan. Barina anu nyangka. Barina anu nyangka. Bako alaili. Bako alaili. Kana tumetep na peting. Kana tumetep na peting. Pabana. Pabana. Tuluy pertela. Tuluy pertela. Naon khilafuhu. Sulayana itu sangkaan. Sulayana itu sangkaan. Sulayana itu sangkaan. Warrobi'u. Warrobi'u. Sareng ari anu kaopatna. Sareng ari anu kaopatna. Alaman. Alaman. Eta tetep kajalma. Eta tetep kajalma. Aptoro. Aptoro. Anu buka. Anu buka.
itu jalma, itu jalma. Zonan, zonan. Barina anu nyangka, barina anu nyangka. Al-guruba, al-guruba. Kana surupna panon poe, kana surupna panon poe. Pabana, pabana. Tuluy pertela, tuluy pertela. Naon khilapuhu, nyulaya anana, nyulaya anana. Itu sangkaan, aidon dei. Wal khomisu, sareng ari anu kalimana, alaman. Eta tetep kajalma, bana. Anu pertela, anu pertela. Lahu, lahu. Pikeun itu eman, pikeun itu eman. Naon, naon. Yaumu, yaumu. Salasi, salasi. Sya'bana, sya'bana. Tilu puluh poe, tilu puluh poe. Bulan Sya'ban, bulan Sya'ban. Annahu, saestuna, saestuna. Itu yaum, itu yaum. Min Ramadona, min Ramadona. Eta tetep, eta tetep. Tina bulan Ramadon, tina bulan Ramadon. Wasadisu, wasadisu. Sareng ari anu kagenepna, sareng ari anu kagenepna. Alaman, eta tetep kajalma, eta tetep kajalma. Sabako, sabako. Anu kapi lepas, anu kapi lepas. Atawa miheulaan, atawa miheulaan. Hu, hu. Ka itu jalma, ka itu jalma. Naon maul mubalagoti, cai anu dibangetkeun, cai anu dibangetkeun. Min madmadotin, min madmadotin. Nyatana, nyatana. Tina kekemu, tina kekemu. Wastin sakin, wastin sakin. Sareng nyingreup cai, sareng nyingreup cai. Kana irung, kana irung. Nah, nyingreup cai nya kita, oh nyingsreuk. Pami abdas dikieu cai kana irung naon namina? Ngingsreuk. Oh, nya ngingsreuk kitu. Ngingsreuk mah lehoe nya. Ingsreuk. Ah, naon we asal kahartos nya? Nga sareng heula. Wajib qadha puasa na jalma anu neperkara anu tangtu hiji dina Ramadan buka niat pardu petingna tilu jalma sahur yang kana ti peting padahal mah geus nyata waktuna berang. Kanyangka waktu maghrib padahal mah can bukti waktu na maghrib lima jalma nyangka tilu puluh
Sya'ban. Padahal asup tanggal hiji Ramadan, genep jalma anu banget kekemuna, jenging sreg cai dina waktu wuduna, satu luina eta cai kalepasan, nu kitu puasa wajib dikodoan. Ngingsruk ieu mah nya. Ngingsruk mah cirik. Oh. Ngingsruk nyingreup. Tos. Bismillahirrahmanirrahim. Salajengna masih kene nyarioskeun jalma anu nuju puasa tuluy batal tuluy wajib kodo, ngan ku batalna ieu mah wajib ngeker. Berarti jalma batal puasa ngan sabada batal teh ulah dituluykeun dahar, tapi kudu nahan nepi ka waktu maghrib. Wayajibu ma'al qodoi, wayajibu sareng wajib ma'al qodoi sartana qodo puasa naon al imsaku ngeker teu dahar teu nginum, li saumi pikeun jalma anu puasa pisitati mawadi'a dina genep pirang-pirang tempat. Aya genep jalma anu puasana batal tapi sabada batal teu meunang dituluykeun dahar, doraka haram berartinya. Mana nu genep teh al awalu ari anu kahijina pi Ramadana la fi goirihi. Puasa dina bulan Ramadan lain dina lianti Ramadan. Berarti ia keur bulan Ramadan. Keur bulan Ramadan teh jalma batal. Batalna anu dihaja nya. Da ari anu teu dihaja atawa poho mah teu batal tea, atawa inget-inget nama ngan dipaksa lamun teu dahar teh bakal dipaehan, ta eta oge sami henteu batal. Berarti nu batal mah daharna ngahaja. Sapertikeun kumaha eung ngasaan angeun kaeleg atawa dahar sacomot sangu, ta maka sabada dahar eta teh wajib ngeker kana puasana, sahingga lamun nuluykeun deui kana dahar teh doraka nya wajib ngeker nepi ka maghrib, nya engke di luar puasa wajib ngodoan. Lapi goirihi ngan lamun dina lianti Ramadan mah henteu wajib ngeker, saperti kenaon di dieu mah dicontoanana kanadrin puasa nadar, puasa nu dinadarkeun heg kalah batal, maka eta mah teu wajib ngeker, tuluykeun we dahar nya. Atawa waqodoin puasa qodo, keur ngodoan puasa ngan kabita ieu ku dahareun ku kadu dalam nungguan maghrib mah moal kabagean danu batur, ta maka ku batalna eta mah teu kudu ngeker nepi ka maghrib, ah langsung we dahar. Kumaha kodo nu eta gagal engke kudu dikodoan deui kitu nya. Dikodoan deui teh maksudna kodona diganti henteu kunu eta dan nu eta mah gagal nya. Ala muta'adin bipitrihi pikeun jalma anu ngahaja haja kubukana, entos tadi eta mah.
Aya kasus walau sariba khomron bilaili wa asbaha so iman pardon pakot ta'arodo alaihi wa taqayyu'u payuro'i hurmata saum. Lamun aya jalma bulan puasa ari peuting nate nginum arak. Ah sok kaberangan sahur nginum arak, ah duka kumaha gambaranna namanya peutingna nginum arak. Kan ari nginum arak teh eta teh samemeh puasa teh kudu diutahkeun. Geuning lamun ningali dina TV atawa ningali dina video sok arutah ning ta anu nginum arak teh. Ta kumaha ieu mah lamun kaburu imsak. Kaburu imsak arak can diutahkeun. Sedengkeun lamun teu diutahkeun teh kudu diutahkeun teh ya, sabab arak mah najis nya. Tah maka lamun teh mah can utah kaburu imsak maka eta arak ulah diutahkeun. Kan ceuk ti heula arak teh kudu diutahkeun. Ngan lamun arak diutahkeun geus kaburu imsak kaburu berang maka jadi kumaha puasana batal sabab utah anu ngahaja-haja ceuk kamari hukumna batal. Tamaka sanajan peuting nanginum arak tapi kaburu imsak aya kawajiban puasa eta arak sanajan bisa diutahkeun ulah diutahkeun sabab ngajaga kana puasa. Mending keneh puasa we ari kuduna mah diutahkeun. Ngan lamun diutahkeun kalah kamantak ngabatalkeun kana puasa tos we milih puasa. Teras nomor kadua wasani ala tarikin niati lailan pil pardi. Nomor kadua, jalma anu wajib ngeker alias ulah barang dahar atawa nginum teh, jalma bulan puasa anu peutingna teh teu niat. Teu niat inget-inget ngesubuh we, eleuh mangkaning peuting teu niat, da teu tarawehan nya teu inget. Tah, jalma anu peutingna teu niat, maka berangna tetep kudu ngeker ulah kieu ah teu niat ieu penting lagi ek dahar we ulahnya eta teh jadi double dorakana jadi dua penting teu niat berang kudu puasa sanajan eta puasa teh teu dianggap puasa ngan ari ganjaran mah kenging tina ngekerna ya ngan tetep engke di luar bulan Ramadan kedah dikodoan. Lamun teu niatna ngahaja-haja sami doraka nya ngahaja-haja mah komo doraka pisan di dieu bahasana litak sirihi hakikotan inta amada atarka au hukman in lam yata amadahu. Jadi rek dihaja rek teu dihaja teu niatna mah tetep we eta mah da kacarobohan gara-gara orang teu mentingkeun teu ngagumatikeun kana niat padahal mah geus apal isuk teh rek naon eung rek puasa. Tilu wasalisu alaman tasaharo dzonan baqa alaili pabana khilafuhu. Nomor katilu pikeun jalma anu saur anu mana eta jalma saur teh nyangka peuting keneh ari sugan teh can imsak dahar we saur berarti ieu mah jaman baheula nya ari ayeuna mah da di imahna geus araya jam geus baroga HP toa oge naon lain curcor kana toa mah sora ngungong di ditu di dieu nya geus mual kitu. Tah ieu mah pikeun jalma anu cicing di pasisian di pagunungan eueuh toa eueuh HP jamna paeh meureun nya bari keur cedeum sahur nya sugan teh peuting keneh. Nah
ujug-ujug aya nu datang ka dinya jalma. Yeuh Mang, ayeuna teh geus subuh, geus jam 5 malah mah. Tah, jalma saur nyangka peuting, tuluy pertela bahwa eta teh geus berang. Tah, jalma nu kitu kan puasana henteu jadi sabab saurna sabada subuh. Puasana teu jadi ngan eta jalma kudu ngeker ulah barang dahar, ulah kena-kena lah aing mah keberangan ieu tuluykeun we dahar, ulah ari geus apal mah wajib ngeker bari engke dina luar bulan Ramadan wajib qodo. Tilu tah. Opat. Warobi'u alaman aftoro dhonan al-guruba pabana khilapuhu aidon. Ia masa balikna jalma buka memeh maghrib. Berarti ia mah cicing nate henteu naon deh, henteu ruang riung. Gambaran di huma cicing nate di saung ya sorangan. Ningali langit di luhur cedem. Wah itu ngus poek eng sokadang ning poek jam opat keneh ge ngus medem. Poek meureun geus maghrib dahar ah. Nah, keur dahar teh aya jalma ka dinya. Yeuh Mang, yeuh ceu ayeuna teh kakara ge jam 4. Tah, yeuh urang mawa jam can sing maghrib. Aduh kumaha atuh? Tah, pikeun jalma nu kitu ulah nuluykeun dahar kumaha ieu setengah piring deui ulah teuneun sengker heula sing nepi ka waktu maghrib, geus maghrib dahar kakara ngan anger wajib qodo. Jadi waktu anu sabada diingetan kudu ngeker ya. Berarti lamun ari jam 2 mah piraku pararoek nya. Ngan lamun ieu mah jam 2 geus pararoek disangkana maghrib atawa jam 4 pararoek tuluy aya nu adan. Wah geus maghrib eung nya poek nya aya nu adan. Dahar weh naha aya nu ngabejaan ka dinya nu liwat. Yeuh ieu teh kakara asar. Maka kudu ngeker bari di kodoan. 5. Wal khamisu alaman banalahu yauma salasi sya'bana annahu min ramadhana. Jalma anu nyangka kamari teh tanggal 29 Rewah, berarti ayana teh tanggal 30 Rewah eung. Tah, sugan teh tanggal 30 Rewah ah dahar we. Ternyata aya nu ngabejaan bahwa poe ieu teh geus asup kana hiji Ramadan da bulan Sya'ban atawa Rawahna ngan 29, maka jalma anu kitu oge wajib ngeker kudu puasa daek teu daek ngan puasa eta henteu dianggap. Ari di urang mah geus moal naon geus moal terjadinya sabab tanggal hiji Ramadan teh tipeutingna mula oge geus rame. Komo ayeuna mah geus naon geus baroga HP, cenah teu boga HP, baroga radio mah nya. Kajaba lamun teu boga radio, teu boga jam, jauh ka tatangga hararese eta mah nya. Teras nomor kagenep. Wasadisu ala man sabaqahu maul mubalagoti min madmadotin wastin sakin. Jalma anu keur wudu tuluy kekemu atawa nyingreup cai, caina teh asup meureun keur naon keur kekemu ah hayang bersih teu ngosok huntu ek salat subuh teh kekemu we sok ditarikeun nih wuk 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 aya nu nepak ti tukang meureun nepi ka eleg atawa masing eueuh nu nepak ge nya ka eleg nya eueuh nu nepak ka eleg. Tah maka eta teh puasana batal ngan wajib ngeker. Puasa nepi ka maghrib engkena qodo ya. Mantak kekemu nyingreup cai nging tarik-tarik teuing dina bade-bade nage. Bahkan ningali di jaman kiwari mah lamun abdas teh sok langsung naon eung langsung we ngumbah rarainya. Geus jarang ningali alam naon anu wuduna teh pertama naon gagosok-gosok panangan tuluy nyingreup cai tuluy kekemu tuluy nyingreup cai nya eta teh geus jarang nya. Langsung we buka keran langsung we ngumbah naon ngumbah rarai nyanda kana wawajibna hunggul ngan ieu mah berarti pikeun jalma anu rajin nya pangna kitu ge jalma anu rajin
keur abdasna kekemu tuluy nyingreup cai heg kasagrek ka jero meureun ka aleg tah eta teh kudu ngeker kana puasana nya ulah dahar ayeuna ulah dahar mangkaning wudu subuh kudu nahan nepi ka magrib engke di luar bulan puasa wajib ngodoan. Kesimpulanana jalma anu wajib ngeker oge wajib kodo teh sareng ripuhnya. Sadayana aya genep nomor kahiji naon cenah jalma anu batal ngahaja-haja dina bulan Ramadan maka eta wajib ngeker oge wajib kodo. Nomor kadua jalma naon puasa bulan Ramadan nganti peuting henteu niat teu niat nama rek poho atawa ngahaja haja. Nomor katilu jalma anu sahur tapi gesu buh geus ngaliwat subuhnya disangkana peuting keneh ternyata geus subuh eta oge sami ngeker bari wajib kodo. Nomor kaopat jalma anu buka barina can magrib sangkaanana mah geus magrib eta oge sami naon eung wajib ngeker jeung wajib kodo. Nomor kalima jalma anu nyangka kana tanggal 30 bulan Saban padahal mah geus asup tanggal hiji Ramadan maka eta ge wajib ngeker jeung wajib kodo. Nomor kagenep jalma anu keur wudu kekemu atawa nyingreup cai anu eta cai teh asup ka jero ka legrek gara-gara aya nu ngabetahkeun atawa kusorangan di dieu mah gara-gara mubalagoh ari mubalagoh teh ngabangetkeun dina kekemu jeung ngabangetkeun dina nyingreup cai eta batal sabada batal wajib ngeker tuluy isukanana wajib kodo tos sabab lalawora nya keur puasa-puasa wae mani dibangetkeun. Di dituanana mah hayang bersih meureun henteu ngosok gigi hayang bareunang ceuhil. Intaha paragat kantun paslun pima yapsudu bihi asaumu pangbatalan puasa. Cing hardeu ya? Wallahu a'lam bisawab robin fa'na bima 'allamtana Rabbi alimna alladhi yanfa'una Rabbi faqina wa faqina lana wa qorobatina nabi dinina tawassalna bita'alumi tawassalna bita'limi antarzu konal wasi'a wa antar zukonal amana abdi tawasulku pangaosan abdi tawasulku pamurukan abdi rizkianku kajembaran abdi rizkianku kahuripan.